Bararesti sakola TK libur, sakola agama libur, sakuduna mah pagawean imah ge libur, heuh besti. Tapi na ah bororaah geuning. Ateuh Ramo teh ningali seuseuhaneun ngahunyut, dilepaneun ngabubru, meni asa sing sireumeun we Ramo teh da. Isuk-isuk teh pakpikpek jeung pagawean. Sakali mangsa mah ah titilep heula we memeh nyabak sapu teh. Bari ngageroan si Aa, "Aa, ka dieu heula." "Kumaha cenah, aya naon?" "Lain tuh pangningalikeun tilepaneun." "Urang titilep atuh yu bantuan." Jawabanna teh cenah, "Ah, sok we tilepan. Aa mah bagian nyeuseuhna," cenah. Oh nya atuh hegai ari kitu mah. Sajeroning bungah aya nu mantuan, tapi aya rasa mangmang oge. Nyaeta sok tara beresih ai diseuseuhan ku si Aa teh. Disikatna mah disikat, da kadenge gesruk gesruk weh. Tapi aneh eta kok kotor hare-hare we dina baju nempel. Waktu narek dipoekeun teh naon sing aremplog dina baju teh, atuh diseuseuhan deui ku abi teh. Anger we nyeuseuhan mah ku abi. Tah, caritana ieu teh beres nyeuseuhan teh besti, langsung we dipoe-poekeun. Ngan eta teh memeh moekeun teh mandi heula si Aana. Da cenah bararaseuh tariris. Teu di video keur mandina mah, mana teuing we obyek saalam dunia.